فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Sadaqallahul aliyyul azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Surah Bapa lagu indung gumulu dina hari doa Bapa lagu indung gunung kabale nyunjung berhala anak king mugia panjang punjung.
ayun kusamti. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaki hidup mah budak solehah bagus, kebanggaan bapak, kebanggaan nu jadi mamah gelis, hidup nu jadi carita kabungah mamah, bahkan hidup kadang kala jadi carita kasedih nu jadi bapak bagus. Mang tahun-tahun hidup babarengan jeung bapak jeung mama, geus mulang tarima naon hidup ka mamah baget, geus mulang tarima naon ka bapak. Pejuang-pejuang hidup, pahlawan-pahlawan hidup anu tanpa tanda jasa, nu gede ka nyaahna, gede ka cintana teu saeutik. Perjuangan pengorbanan bapak jeung mamah ngurus hidup bager. Gelis anaki bagja dalika hidup rek ngarumah tangga, bapak masih keneh aya, mamah masih keneh nungkulan. Gelis rasakeun ku hidup perjuangan jadi indung nalika hidup di alam rahim di kakandung 8 bulan patuangan indung melendung jadi langkung-langkung, tapi indung tepundung ka Gusti Nu Maha Agung, nangkara karasa engap nangkuban nyeri parindikan saawak-awak sakepeung kesang bayeng yang saawak-awak, bahkan nepikeun kana puncak nang ngalahirkeun hidup. Sabaraha urat-urat indung anu pegat geus, sabaraha getih anu ngabayah bahantal kana bumi, nepikeun ka berjuang antara hirup jeung maot, ngajuru antara hirup jeung maot. Tapi hidup kadangkala ka mamah sok wantun suntak-sentak baget, ka indung nu geus ngakandung ngalahirkeun nyusuan hidup 2 tahun di lana sok wantun buat baeud. Kadangkala indung mencelakeun cai panon, tengah peting jemplang-jempling indungan saukur nyari ngagedor panto rahmatna Allah bari nyarita ya Rob, nyeri hateku anak, nyeri hateku anak, tapi indung tetap sabar gelis. Bager anaki bayangkeun kumaha lamun indung geus eueuh banget, bayangkeun indung keur dimandian ku tatangga, dibungkus ku kain kafan, dianterkeun ke alam pamakaman, diuruk ku tanah beureum. Teu saeutik budak anu ngageunggeuk ceurik ngan nyahakal saukur padung jeung tanah beureum digalentoran. Hidup rek indit ayeuna bager, geus datang mangsa, geus cunduk waktuna, hidup rek indit tinggalkeun mamah, tinggal ku hidup bager. Sok tetep mamah hidup bager anaki, mumpung aya keneh geus. Allahu akbar, moal mampu hidup netep soca indung bager, hidup suhunkeun hampura indung bager, penta hampurana pamit hidup rek indit ninggalkeun indung bager. Sok nyarios bager. Maaf sama ibu.
Ibu doakan kakak selalu agar kakak bisa ngangkat harkat derajat ayah dan ibu. Janji dan sumpah kakak yang akan mengangkat harkat derajat ibu dan ayah. Tapi mungkin segala sesuatunya kembali kepada doa ayah dan ibu serta restu dari ayah dan ibu. Ayah, kakak banyak berterima kasih banyak sama ayah. Sudah menyayangi kakak dari kakak lahir sampai 22 tahun ini. Dengan kaki ayah, keringat kakak dan keringat ayah, kakak bisa tumbuh seperti ini. Mungkin kakak nggak akan berada di titik ini kalau bukan karena ayah dan ibu. Ayah, kakak izin pamit. Soleh bagera lagi. Ibu ingkang putri sejak pamit nyuhunkeun doa pangampura nu jadi indung dina saat ijabah barokah pinuh ku rahmat Allah. Doakeun ku mamah, doakeun. Sok bageur siuhkeun doa mamah. Subhanallah. Wasuh sampean mamah bageur. Al jannatu tahta aqdamil ummahati bageur. Sorga hidup geulis. Sorga kanyaah keur hidup bageur. Moal aya hidup lamun sedaya ibu hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Duh indung sembahan ingesun wiwit diri abdi lahir gumelar ka alam dunya rumaos lamokot dosa mugia dijabah Gusti. Sok menyak segitan ku menyak segit geulis. Allahumma ighfir lana. Bagja geulis. Sosonoan jeung mamah bageur. Duh mama, abdi hapunten samudaya kalapatan mama, kalapatan rumaos abdi tamilar ka mama kirang sumujud. Aduh Gusti, kirang sumujud dilahir dugi ka batin mugi mamah ngapunten. Bagja geulis. Sok cium mamahna geulis anak pipi. Subhanallah. Brahala anak ki sing jauh tinu kasusah hirup urip jeung kahuripan. Sami wasuh sampean bapak bageur. Mumpung aya keneh geulis. Barokah keur hidup bageur. Angkat dampal sampean apa bageur.
Bismillahirrahmanirrahim. Si mabdi nyanggakeun seupah tawis penghormat pangbakti ka Bapa nu asri soleh masih tiawit lahir nada sujud mugi kerasa ngahaksami mugi kerasa ngahaksami. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaki ieu sampean nu diwasu ku hidup lain sampean biasa bagur, tapi sampean anu luar biasa anu ngajarkeun hidup ngorondang, ngajarkeun nangtung, ngajarkeun numpat. Kedua kaki yang tak pernah mengenal kata lelah, kedua kaki yang tak pernah mengenal kata putus asa bager, kedua kaki yang tak pernah berhenti berjuang untuk nanda. Tak ada menit yang bisa berhenti, tak ada saat yang bisa lewat, tak ada waktu yang bisa mundur untuk libur. Tak ada seorang ayah yang berhenti mencintai dan berjuang untuk anak-anaknya. Sanajan bapak tengah kandung tengah lahirkan bager, tapi demi Allah kehujanan bapak, keanginan, kepanasan, ngabelaan hidup sakapeng narima panghina batur, panyarekan batur, tapi bapak ridho da ka anak bager. Bapak geus waktosna ingkang putri rek ninggalkeun bapak, rengse tugas bapak ngagedekeun nyakolakeun isukan bakal nikahkeun, doakeun ku bapak Pak. Geus sok nuhun heula ka bapak bager, bapak teu mampu nyarios geus. Ayah, makasih banyak selama ini. Ayah sudah membesarkan kakak selama 22 tahun ini. Dari pagi hingga ke pagi lagi, ayah hanya mencari nafkah untuk kakak. Yang ayah selalu bilang, ini putri kecilnya ayah. Semoga Allah selalu melindungi ayah dan ibu. Tak semua kebaikan dan kemuliaan ayah untuk kakak. Sekali lagi kakak minta maaf kalau bisa kakak masih banyak menyakiti hati ayah. Sekali lagi ayah makasih banyak. Peluk bager, sok tangkep bager. Subhanallah. Duh Bapak, abdi hapunten samudaya kalapatan apa kalapatan rumaos abdi tamilar kapikiran Mana Raina aduh Gusti Raina.
Gelis Putri Tania di payunan hidup teh lain sasaha bager, tapi lan adi-adi hidup anu sarua nyaah ka hidup bager, sarua bela ka hidup. Lamun ditanya kana hatena yakin ka nyaahna moal beda jeung bapa jeung mama, lamun dibuka kana eusi kalbuna ka nyaahna ka cintana belana pasti sarua jeung mamah jeung bapa hidup. Hidup ayeuna kadangkala bager anak king bang tahun-tahun hidup bebarengan sok pasea, kadangkala sok heureuy geus waktuna hidup rek ninggalkeun nu jadi adik, rek ninggalkeun bapa, rek ninggalkeun indung. Tenta hampurana bager titipkeun mama, titipkeun bapa, bisi tengah peuting jemplang-jempling bapa mamah teu damang, rek kasaha hidupnya hapekeun amun lain kadulur hidup geulis anak king. Sing akur jeung luluh, sing haat jeung baraya, mumpung kasaksian ku bapa jeung ku mamah bager, sok nyarios bager. Pak, inilah Jaki Sarwa. Maaf kalau selama ini Kak banyak nyari, karena punya ayah buka hati bebarengan. Bukti sayangnya seorang kakak sama adik bukan karena nyewa. Maaf kalau selama ini kakak masih belum bisa bahagiain yang jadi adik-adik kakak. Masih bawel, masih mematahan. Kakak pamit. Kakak titipin ayah sama ibu ke kalian. Salim bager anaknya kata teh, sok salim kata teh, peluk bager. Subhanallah, sing akur jeung dulur, sing haat jeung baraya bager, mihape mama nitip bapak bager, hidup gegenti bapak, gegenti mama lamun geus eueuh, jaga bapak jeung mama, jaga kehormatan bapak jeung mama kasih, doakeun teteh sing teu nemu jeung kebahagiaan. Subhanallah, cekap kasih. Salim ka teteh bager, sok pal tangkep bager, sok sosonoan hidup bager, peta hampura teteh kan geulis, hidup sok ngalawan ka teteh, kadang-kala sok sentak-sentak ka teteh bager, bahagia bager, sing akur jeung dulur, sing aat jeung baraya, beral teteh didoakeun, sing jauh tilu kasusah, cekap bager anaknya. Salim bager. Subhanallah. Hadirin hadirat dimuliakan ku Allah. Mudah-mudahan doa-doa sepuh, doa wargi-wargina jadi doa nabi nu kepang ijabahna Allah. Bral anaki sing teu nemu dina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Rengse rupina pidoa nu janten para sepuh oge wargi-wargina. Sekali deui orang doakeun calon pengantin sing panjang bari punjung, lulus bagus luhur kota gede dunia, sakinah mawaddah bari warahmah. Mangga bager tiasa gantos acukeula. Insyaallah rupina urang lajengeun kana acara siraman. Sallallahu alaihi